Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan Mitra tepang dangu deui sareng Mang Barna. Urang ngadongeng deui nya Mitra. Neraskeun hanca garapan anu katunda. Dongeng garapan Mang Barna ieu kalayan judul Si Kucrit. Sumaha jangakeun Mitra dongeng Kucrit. Sok kaparayun sadayana. Mitra kaum dangu upami telepat hanca nu katunda teh parantos lugika. Mitra kaum dangu nu antukna mah Nyi Mumun teh teu asa-asa ka Ucrit nyaritakeun pangalamanana sadumeh manehna bet aya di dinya, malah dicaritakeun ngeunaan kaayaan manehna anu sabenerna yen cenah keur nganjang ka bumina Bicio. Da eta wae perkara disampeurna ku Nyi Romlah oge ku Nyi Mumun teh dicaritakeun. Ngokutan teh kitu. Hari ayeuna atuh anyai teh neng teh bade teras ka mana atuh? Mohon tadi oge pan disaurkeun. Maksudna mah neng teh bade lalandong ka Ki Utai. Nah, geuning make jeung rek lalandong sagala rupa. Nah, neng teh nuju udur kitu. Geuning katinggalna mah ku Ucrit jiga anu sehat. Nah, udur naon kitu? Henteu ari udur mah mung eta maksud neng teh etaeun neng teh. Atuh barabat deui ku Neng Mumun teh dicaritakeun pamaksudanana pangna anu disebut rek ngadoneangan ubar kaki Utai teh tina soal perjodohan. Beteu pupuguh eta Nyi Mumun make ngabalakakeun yen manehna teh hayang ngabogaan pasangan hirup. Lantaran nepi ka danget ayeuna teh ka manehna can aya anu wani bruk-brak pikeun mileuleheungkeun ka dirina, sedengkeun apan manehna ngarasa butuh ku pibatureun hirup. Nya cenah sok sanajan manehna teh kasebutna anak anu kasebut jalma beunghar, malah dicaritakeun ngeunaan kaayaan nu jadi bapana anu katelah Gan Muat. Ngaja dicaritakeun kitu ka Ucrit teh sugan jeung sugan we cenah Ucrit teh apal kanu jadi bapana anu katelahna Gan Muat anu kasebutna jalma berat beunghar. Kutan teh neng teh putrana Gan Muat. Aduh, ngenalkeun atuh nama tepangnya. Oh, ieu teh putrana Gan Muat. Manawi teh sawe atuh neng teh. Duh hapunten atuh neng. Ceuk Ucrit alias Ki Utai anu pura-pura teu apal ka ieu Neng Mumun teh. Kitu deui Neng Mumun alias Neng Gege manehna sama sakali teu apaleun ka Ucrit. Padahal apan waktu harita teh ieu Ki Utai kungsi aya di bumina Gan Muat waktu keur ngubaran Gan Muat. Kitu deui nu jantenna bojona Gan Muat ngan nyeta apan dina waktu harita amah ari jirimna Kucrit mah henteu nemongan. Sabab apan harita Kucrit ngan saukur kontak batin jeung Ki Utai. Jadi tangtu wae pikeun Nyi Mumun teu apaleun yen ieu Kucrit teh Utai keneh. Utai teh nya Kucrit teh. Atuh upami kitu mah neng, aduh alatos teuing. Keun atuh urang dianter we ku Ucrit ka bumina Bicio nya. Hariwang bilih aya naon-naon di jalana. Ayeuna mangkaning tos nyedek ka subuh bilih dedeupeun anu di ditu. Laras
laras pisan gitu puguh. Neng tengah raus bingung kedah kapalih mana angkatna margi dah teu apal neng teh panggit nanti dia mah tebihnya cerit Tang tuwe jauh kacida atuh. Kenah soal gampang perkara eta mah. Pokona mah keun we atuh ku ucit urang anterkeun ka ditunya ka Bicioh. Terang neng aya we di Biciohnya. nuhun satu acana oge tapi kana naon atuh ti dieu nah panginten barabe Nya deui nya kana naon duh. Makaning eueuh tutumpakan ti dieu mah. Kumaha lamun kieu atuh neng kersa numpakan ucrit. ari ucrit nah nyarios tebet kitu geuning manya neng kedah numpakan ucrit Punten neng lepat empok ucrit teh. Maksud ucrit teh kumaha lamun neng diakod ku ucrit keresahan teu. Cek ucrit alias utai bet salah pok demi ari Nyi Mumun kalah ngahulang barang disebutkeun gitu teh yen manehna cenah sanggup atawa henteuna lamun segda mah diakod ku ucrit sedangkan apan waruga ucrit teh sakitu leutikna lamun dibandingkeun jeung pangawakan manehna asa piraku deui cenah make jeung bisa ngakod mun arek oge manehna sorangan anu kudu ngakod ka ucrit. piraku deui atuh cerit ucrit make bade ngakod ka neng apan neng mah tangtosna oge bakal berat atuh cerit upama seug diakod ku ucrit. Muhunnya. Aduh kumaha henteu maksud ucrit teh kieu. Neng sanes bare diakod ku ucrit tapi neng kudu nangkep ka ucrit tah satu kangen ucrit gitu. Muhun tah neng teh kieu ye. Neng teh satu kangen ucritnya tah terus panangan neng teh kan ieu ye kana cangkeng ucrit muntang gitu sapertos anu dibonceng kana sapeda tah kitu kumaha kersa pami kitu. Ulang atuh Nyi Mumun teh ngahulang bet asaku araraneh teuing manehna make kudu muntangan ka ucrit sakumaha anu bieu dicaritakeun ku ucrit. Gitu mangga atuh upami kitu mah Cek Neng Mumun teu pupuguh jol nyangupan sok sanajan can kaharti oge jol nyangupan we kana pamentana ieu kucrit pikeun nganteur manehna mulang deui ka imahna Bicioh. Atuh singkat carita mitra kaum dangu gancang wae Nyi Mumun teh aya satu kangenana kucrit sedangkeun kucrit sidakep sinuku tunggal bari mepet panca indrana geus kitu pok kucrit teh nyarita heula pokna teh Kitu kadenya muntangna sing pageuh jeung ulah loba cacarita tatanya naon-naon ka ucritnya. Naon wae anu bakal kajadian neng tong tatanya jeung tong mawa nyarita ka ucritnya lantaran bisi bahaya muntang we sing pageuhnya. Anu satuluina eta soca neng kudu dipeuremkeun nya kade ulah dibolototkeun nya kedah peureum. Mitra kaum dangu ngadenge papatahna ti ucrit kitu Neng Mumun ungeuk tanda ngarti yen manehna kudu ngalaksanakeun sakumaha ceuk pamenta ucrit bieu. Sok ayeuna keneh muntang sing pageuhnya ke ulah loba carita pokona mah jempe we. Nyi Mumun ungeuk bari saterusna manehna muntang kana cangkengna ucrit. Sedangkan ari ucrit alias Ki Utai sidakep sinuku tunggal bari sila ngajemprak geus kitu meureumkeun panonna mepet panca indrana sanggeus rada lila ngan grebeg gue awak ucrit teh jol ngagrebeg karasana ku Neng Mumun mah jiga anu motah eta awak ucrit teh. Sedangkan Neng Mumun nyekel kana cangkengna ieu ucrit maniti papareket lantaran beu teu pupuguh awak manehna oge milu ngageter sakabeh awakna oyag-oyagan kitu we kawas ucrit anu keur gegerebegan. Kaayaan kituna teh cukup lila oge dalamun seug teu diamanatan ku ucrit mah hayang ngalesotkeun eta cekelan tina cangkeng ucrit
nganku sabab tadi oge di papagahan supaya ulah dilesotkeun kalayan nyekel kudu sing pageuh nya kapaksawe kuneng mumun teh diturut sakumaha cek parentahna ti Ucrit. Mitra kaum dangu telila antara nangan belesat weh awak Ucrit jeung awakna Neng Mumun anu muntang kana cangkengna ieu Kucrit teh milu ngabelesat jelepung ngapung ka awang-awang. Atuh puguh wae Neng Mumun teh nepi ka ti papareket nangkeup pageuh kana cangkengna ieu Kucrit. Mitra kaum dangu lamun seug aya anu nganyahoankeun harita di luhur langit anu ngan kacaangan ku bulan kasubuhnakeun aya anu kokolebatan lir tai bentang anu ragrag. Parasat katingali ti kajauhan nepi ka babarasatan eta cahaya teh. Meureun lamun anu kawenehan keur tangah maka luhur langit bakal ningali aya cahaya anu babarasatan lir tai bentang anu ragrag. Sok padahal mah eta teh kasaktianana Kucrit anu keur mawa deui Nyi Mumun rek dianterkeun deui ka bumina Bicio. Mitra kaum dangu cag urang tuna heula ayeuna urang caturkeun deui di bumina Mamang Ajengan Mukmin. Mamang Ajengan Mukmin sareng Ki Eda samulangna ti bumina Bicio teh gura-giru muru ka bumina. Maksudna mah nyeta hayang ngayakinkeun ngeunaan Nyi Romlah. Nah bener Nyi Romlah teh kungsi ngadatangan Neng Gege sakumaha anu dicaritakeun ku Bicio ka Mamang Ajengan Mukmin jeung ka Ki Edas. Atuh ngan barabat wae ku Mamang Ajengan Mukmin teh dicarioskeun kanu janten bojona kitu deui ka Nyi Romlah ngeunaan bener henteuna Nyi Romlah ngadatangan bumina Bicio. Samalah samemeh Nyi Romlah ditaros teh Mamang Ajengan Mukmin ngimpleng heula kana kaayaan Nyi Romlah anu aya di payuneunana. Maksudna mah nyaeta bisi kasamaran tinggal yen ieu anu di sanghareupan teh bisi lain Nyi Romlah anu sabenerna. Nya kahariwang mah aya sok sieun ieu teh Nyi Romlah mamalihan lantaran nurutkeun pangakuanana ti Bicio mah cenah apa Nyi Romlah teh nyamper Neng Gege malah arinit duaan. Kitu apaan pok-pokanana Bicio ka Mamang Ajengan Mukmin teh. Sok dia ya Umi kitu deui ka nu geulis Nyi Romlah. Aduh ya sing caket ka ama cerek tumanya kahidap ya geulis. Tapi tangtuna wae samemeh ama teh tumanya kalayan panjang lebar kahidapnya. Cingan ama teh rek mentes kahidap geulis. Ieu teh demi kasalamatan urang sarerea kade ulah nyangka anu lain-lain ka mama ieu mah pikeun kasalamatan ceuk ama oge. Mangga ama aya naon kitu anu dimaksad mentes ka Romlah teh tina perkawis naon kitu ama. Mangga bae geura sangemkeun ka Romlah naon anu kedah diwaler ku Romlah kitu ama. Oh jadi sanggupnya hidap pikeun ngawalerna padarosan di ama. Sangem ama. Syukur atuh lamun kitu mah. Sakali deui hampura. Sabab ieu mah pikeun kasalamatan urang sarerea gitu dah. Har, ari ama cumarios teh nah aya naon atuh ama. Mangga we geura sangemkeun atuh supados jentre nah kumaha kaayaan Bicio teh. Cingan hoyong terang dongengna nah kumaha. Mohon maksad teh supados jelas ama. Iya eta teh ngan nya kitu ceuk tadi oge. Saacana ama teh ngadongengkeun dina perkara Bicio, ayeuna mah urang sarerea urang ngadua heula kanu Maha Kawasa minangka syukur nikmat anu parantos ditibankeun ka kulawarga urang dina kaayaan salamat
salahawasna urang teh estuning ditang tayungan kuno maha kawasa taya teh urang kudu syukuran kana nikmat nu ieu urang ngadua heula pantengkeun kanu maha kawasa malah manar urang disalametkeun dunya ran akhiratna sok urang babarengan jeung amanya geulis oge umi urang ngadua. Atuh gereneng wae mamang ajengan mukmin teh ngadua kalayan diaminkeun kuno araya di dinya nyatana bojona sareng Nyi Romlah kitu deui Ki Edas anu masih keneh aya di dinya. Mitra atuh sarengsehna ngadua plong weh manahna mamang ajengan mukmin teh ngaraos ngemplong. Ayeuna mah yakin geuning nu aya di payuneunana teh nyata ayeuna mah bojona sareng putrana nu kasebat Nyi Romlah teh jadi lain Nyi Romlah mamalihan. Saur emutanana mamang ajengan mukmin asa piraku deui lamun Nyi Romlah mamalihan mah make jeung milu ngadua kalayan ngaaminkeun kana doana anu nembe digerenengkeun ku mamang ajengan mukmin. Datang tuna wae oge lamun seug eta teh Nyi Romlah mamalihan waktos mamang ajengan ngadua oge pastina tangtu geus ngajrit manten hartina aya parobahan sikap ti Nyi Romlah. Apan ieu mah henteu jadi yakin weh ayeuna mah yen ieu teh Nyi Romlah anu sajati. Mitra kaum dangu singketna carita mamang ajengan mukmin ngadongengkeun kumaha waktu tadi kaayaanana Bicio. Anu saterusna deui nyaritakeun tina perkara Neng Gege alias Nyi Mumun anu pajarkeun teh cenah aya nu nyampeurna taya lian iwati Nyi Romlah. Sedengkeun apa Nyi Romlah mah yakin ayeuna aya di dieu teu ka mana-mana. Malah satu tasna ditalek ku mamang ajengan mukmin memang tibada magrib oge Nyi Romlah mah teu ka mana-mana. Ku tante dugi ka kitu nya muhun anu nyamper teh Nyi Romlah. Geuning kitu kanyataanana mah Nyi Romlah mah ieu teu ka mana-mana. Upami sanes Nyi Romlah saha atuh? Ih nyeta eta pisan Umi anu jadi pikiran pikeun amang teh. Lajeng ama upami Kang Utayna nah nuju aya atanapi nuju ka mana? Ari Nyi Romlah apan tadi oge ku ama teh dijarioskeun Utay teh kabeneran keur teu aya di bumi. Nu matak pangna nepi ka kajadian kitu teh seolah-olah nyeta Utayna keur teu aya. Jadi seolah-olah kapalingan teh nyo eta teh. Aduh kumaha teuing atuh ama upami kitu mah boanya Nyi Mumun teh kabawa deui ku sakaba-kaba palang siang. Nah jadi asa harengheng kieu kalemur urang teh nya saprakna kasumpingan ku Neng Gege alias Nyi Mumun teh. Jadi asa harengheng kieu hariwang abdi mah ama. Nyatang duae ari hariwang mah Umi tapi keun weh datang tuna wae Utay oge pasti kana narekahanana. Ayeuna mah urang doakeun we ku urang sarerea sangkan eta Nyi Mumun teh alias Neng Gege saganjang-ganjangna bisa kasusul deui ku Utay. Malah bieu ku ama teh diomat-omatankeun ka Utay teh cing teh cingan tarekahan deui sugan jeung sugan acan jauh. Kumaha ari ama tadi saur ama nyangemkeun yen Utay teh nuju teu aya. Nya eta mah waktu keur kajadian aya nu nyamper mah Utay teh keur teu aya nyatana keur nyiar pilandongeunana. Maksudna mah keur nyiar syaratna. Da ari bieu mah saacana mama ka dieu nyatana saacana mama mulang jeung ieu Ki Edas. Mohon laras kitu. Apana aya Utay teh malah geus meunang cenah pikeun syaratna
Sahnya cek mama teh wayahna we aduh tarekahan deui sangkan kasusul sedengkeun ari ama-amanya gaganjangan ka dieu nu dipimaksud teh nya eta bisi hidup nu ayeuna teh lain hidup anu sajati. Tapi alhamdulillah geuning ieu mah anak ama anu geulis anu mencerang hidup anu sajati lain anu nyiliwuri. Ari taeun teh ama mah Laras Ibu Haji janten ayeuna mah yakin atuh ieu teh nyirom lah sanes saha nuhun we janten teu kacana ku sakaba-kaba gitu tah. Ceki Edas mairan kana obrolanana Mamang Ajengan Mukmin sareng nu janten bojona gitu deui nu janten putrana nyatana nyirom lah. Amang umargi ayeuna mah parantos kantenan salamat sarta tos aya gitu tah atuh Edas mah bade seja permios wae teh ama margi parantos kawengian teuing ya gitu tah wios enjing panginten ka Utai bari ditepangan deui mah. Oh nya syukur atuh lamun kitu mah nya isuk we Edas tepungan deui ku hidup Utai teh kumaha tah bejana kaayaan Nyi Mumun teh nah bisa katulungan deui henteu gitu tah. Nyakeun atuh ai moal monok mah di dieu. Atur nuhun atuh. Da ieu kumaha kabujang kawengian gitu tah. Nya. Yung atuh lain ngajurung lagu ieu Mamang teh da memang geus peuting kaayaanana ieu teh. Padahal mah atuh Jang Edas kulem wae di dieu atuh. Atur nuhun Ibu Haji lah. Sawios bade permios wae atuh. Mangga kasadayana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mitra kaum dangu sareng sena uruk salamah ngan leos bae Ki Edas teh kaluar ti bumina Mamang Ajengan Mukmin. Lempangna sumurusuh bari jeung ti Tatarajong oge bubuhan memang dina kaayaan peuting nyatang tu we ti Tatarajong teh lantaran ku poek teh. Mitra kaum dangu ayeuna urang malikan deui kana kaayaan anak Kucrit alias Ki Utai. Satu tasna kakalayangan di Jomantara dina kaayaan peuting bari jeung kacaangan ku cahaya bulan anu kasubuhnakeun kalawan keur dina kakalayanganna teh eta Kucrit bari jeung di puntangan cangkengna ku Nyi Mumun alias Neng Gege bari peureum teu daek beunta sakumaha ceuk papatahna Kucrit. Mitra kaum dangu Nyi Mumun alias Neng Gege sajeroning dibawa kakalayangan teh antara sadar jeung henteu kana dirina ari sabab betrarasaan teh awakna jadi hararampang malah cek rarasaanana manehna teh asa apung-apungan. Da eta bae sajeroning muntang pageuh kana cangkengna Ki Utai bari peureum teh hatena nepi ka lelenyapan. Anu antukna mah bakating ku baluas ieu Nyi Mumun alias Neng Gege teh nepi ka teu inget di naon-naon. Sedengkeun harita Kucrit alias Ki Utai ieu nyirorot ka handap lantaran nyalebah dinya imah manehna anu satuluy namangan bulubus wae asup ka jero kalawan teka tingali jirimna boh jirim Nyi Mumun kitu deui jirimna Kucrit estuning jiga angin wae anu ngabulubus asup ka jero imahna anu katingali teh reregan we anu aya di dinya nepi ka ngoleab kawas anu katebak ku angin gede bae. Sok padahal anu sabenerna mah Kucrit alias Ki Utai geus langsung asup ka kamarna di mana tadi mimiti Nyi Mumun ayana. Balang jelek teh nepi ka eta kamar langsung Ucrit teh ngareret ka satukangeunana nyata mariksakeun anu keur nangkel kana cangkengna. Barang direret nya bae Nyi Mumun teh masih keneh peureum tapi katingalina antara sadar jeung henteu atuh ngageuwat weh Ucrit teh malik kalayan
ngan sagriwil pisan eta Nyi Mumun teh ngalengrek kalayan disanggeh ku Ucrit anu saterusna diebogen sangkan ngajepat di kamarna urut tadi kituna teh Ucrit bari kunyam-kunyem babacaan anu saterusna ditiupkeun kana raraina ieu Nyi Mumun. Rep Nyi Mumun teh peureum bet kawas anu keur sare bangun anu tibrana ker. Atuh geus kitu mah ieu Ucrit teh ngiles ti eta kamar ngan jelek bae ayeuna mah Ucrit geus aya di kamarna Utai malah katingali aya Utai keur ngajemprak sila mani rekep naker. Nya apanan Utai teh keur narekahan Nyi Mumun anu keur diimpleng ka jauhna bari leungeunna nyanyekel daun kelor teh saenggeusna Ucrit aya di jero kamar ngan grebeg Utai teh gagerebegan anu saterusna blak Utai nangkarak bengkang sakumaha biasana. Lila bray Utai teh beunta bari gigisi red ka kenca red ka katuhu. Anu saterusna Utai celegedeg nangtung terus muru keluar ti kamar. Kasampak teh inungna nyatana bicioh keur sare mani bangun anu tibra. Sarena teh henteu di kamarna tapi di patengahan we lantaran tadi teh apan samemehna geus kadatangan ku Mamang Ajengan Mukmin Katut Ki Edas. Kalayan kungsi ngobrol heula apan jeung Mamang Ajengan Mukmin Katut Ki Edas kitu deui jeung Utai anu saterusna pan Utai mah asup ka kamarna maksudna rek narekahan Nyi Mumun teh sedengkeun ari Mamang Ajengan Mukmin mah harita oge apan guragiru mulang nyatana rek mariksakeun ngeunaan kaayaanana Nyi Romlah anu aya di bumina. Bisi eta Nyi Romlah anu aya di bumina teh Nyi Romlah mamalihan lantaran numutkeun beja ti bicioh apa Nyi Romlah teh jeung Neng Gege ngadon kalaluar ti imah. Mangkaning dina waktu sareupna kitu apan tadi teh numatak samulangna Mamang Ajengan Mukmin anu disarengan sareng Ki Edas atuh Utai asup ka kamarna. Bicioh mah teu ka mana-mana deui anger we aya di patengahan antukna nepi ka sare tibra. Utai barang ningali nu jadi indungna keur dina kaayaan sare tibra teu wani ganggu diantep we sabab upama teh mah digeuingkeun bisi matak ngabarubahkeun ceuk pikirna Utai keun bae cenah aya isuk deui yeuh. Dayeuna mah geus puguh Nyi Mumuna oge salamet kalayan geus aya di kamarna deui sarua keur sare tibra. Satadina mah Utai terek asup ka kamarna nyatana rek ngadon reureuh tapi kulantaran waktu teh geus nyedek ka subuhnakeun tangtuna oge kagok lamun dipake sare teh. Jeung deui upama seuk teu dijagangan bisi aya naon-naon anu matak ngabarubahkeun deui bae. Mitra kaum dangu ayeuna urang caturkeun isukna memehaneut moyan teh bicioh jeung Utai keur ngarobrol di dapur sedengkeun ari Nyi Mumun mah masih keneh ngagebrak di kamarna. Eta oge sababaraha kali ku bicioh teh diteang ka kamarna bisi wae Nyi Gege teh geus nyaring tapi anger we kawas anu keur tibra pisan. Kumaha mak nah tos nyaring? Nyeta acan mani bangun anu nikmat meni ngagebrak. Oh nya sawios atuh mak keun we rupina mah capeun keneh panginten. Lain emak ku ngarasa kagetna teh na kumaha eta teh Utai pangna bisa kitu jeung saha deui eta Nyi Gege teh angkatna teh nya jeung Nyi Romlah atawa sanes mak da ari anu salaresna mah kieu eta teh. Darekdek bae atuh ku Utai teh dicaritakeun dina nyaritana teh bari semua anu haharewosan ulah nepikeun ka kadengeun ku Nyi Mumun. Kutan teh kitu Utai untung we atuhnya masih keneh katulungan
Nyaharti mah nyi mumun teh henteu nepi ka kasarad kabawa nepi ka nagara silumannya. Laras mah dina kitu nama mung eta we deui ngeunaan Nyi Romlah. Har harita teh apaan Nyi Romlah mah sanes aya di bumi na. Nya maksud emak teh apaan anu nyamper teh sanes Nyi Romlah anu sajati, tapi apaan Nyi Romlah mamalihan cek hidup tadi. Maksud utai teh kieu mak, nah Nyi Romlah henteu janten ewuh kitu saparantosna ngadangu wartos ti emak anu didugikeun ka Mamang Ajengan kitu tah. Margi apaan ku emak teh disebatkeun anu nyamper Neng Gege teh iwati Nyi Romlah. Nah moal matak ngajantenkeun ewuh ka anjeunna gitu mak. Ari pamikir emak mah moal nepi ka kitu. Da piraku sugan ku Mamang Ajengan oge teh di uningakeun mah kaayaanana. Kitu pok-pokanana Bicio. Parang keur kitu kadenge di jero kamar teh sada anu ngarket kawasna wae Nyi Mumun geus hudang. Atuh jep wae utai jeung Bicio teh teu cacarita deui. Saterusna nya bae tarojol teh Nyi Mumun bari kurucam kereceum jeung surungah serenge. Dumeh eta meureun kaeraan sare teh maneku kebal-kebal teuing. Mak, geuning aya Kang Utai. Aduh, dugi ka kasiangan mumun teh. Da eta tuh bakat kutibra sareng nikmat monok teh dugi ka dugsek. Alah itu Nyi Mumun. Nya syukur we atuh. Sok atuh gerak ka zaman nyai ka ditu. Rupina mah bakat tingku capek panginten nyeneng. Mun atuh bilih bade ka zaman heula mah teu kedah tebih-tebih da ayeuna mah tos aya zaman di dieu. Mohon dipengker manggawe da tos dipinuhan sadayana bak mah. Mohon ketan teh aya zaman di lebat ayeuna mah. Teu di lebat eta mung di luar unggul gitu tah. Janten teu kedah tebih-tebih. Puguh kitu pisan nyai teu kedah tebih-tebih ayeuna mah bade ka zaman teh. Mung kantun kapipir da buni ieu geura mangga. Mohon atuh bade ngebak heula punten nya mak. Pokna Nyi Mumun atuh saterus nama asup deui ka jero kamar pikeun nyokot heula anduk jeung anu sejen-sejena keur kaperluan mani. Sedengkeun Ari Utai harita teh bebeja heula kanu jadi indungna, maksudna mah cenah rek nyusulan Ki Edas heula. Tak itu mah bilih wae Nyi Mumun naroskeun sebatkeun we nuju ka Ki Edas heula. Margi teh aya peryogi ka Ki Edas. Nyata bade naroskeun ngeunaan cep dadang nah tos kapanak atanapi teu acan gitu tah. Margi pan harita teh dijurungan ku abdi mak supados Ki Edas teh nepangan cep dadang. Ih harita teh sok tara palaruguh Utai mah kumaha teh bisi dipajarkeun nyingkahan ka Nyi Mumun ke. Moal mak sebatkeun we kitu. Nya jungjung atuh ngan ulah lila-lila teuing di ditu na ulah tuluy ngampleng ka mana-mani ieu. Tantos moal mak. Utai ge moal lami-lami da puguh aya Nyi Mumun bilih anjeunna peryogian pisan. Nya atuh mata ka dieu oge Utai ari taeun teh sok buru ka itu atuh. Mohon mangga mak di kantun heula atuh mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mitra kaum dangu atuh leos bae Ki Utai teh ngajugjug ka bumina Ki Edas. Mitra kaum dangu singkat carita Nyi Mumun rengse di zamana anu saterusna dangdan gesat gesut. Maksudna mah nyeta pandek nepungan Utai da bieu teh pan aya Utai. Sok padahal Utai mah keur ka Ki Edas heula, bieu teh henteu tatanya heula waktu tas di zaman teh nah ka mana anak Utai. Atuh Bicio can cacarita bieu teh da puguh Nyi Mumun oge bangun anu rusuh lumebet ka kamarna teh. Nyi Mumun sarengsena ngageulis teh nyampeurkeun deui ka Bicio bari pokna teh. Meni raos mak ngebak teh meni asa seger. Meni asa benten sareng di itu mah di kota.
mohon maksud teh dirompok mak meni asa wararaas meni nyecep tiis raoseun mak. Ih dah kitu atuh puguh oge geulis ari kasebatna di lamur mah caina teh can kakotoran estuning asli tina kokocoranana. Nah gininya mah ayeuna mah hampir di unggal bumi ngagaduhan zaman teh sapertos kapungkur apan zaman teh zaman umum. Ya alhamdulillah eta teh nyai ayeuna mah nyeta apan ku kaleresan aya anu nyumang ka lemur urang teh nyata nama anu naon pangintennya kasabatna teh rasa tumarima sapeda eta nu janten putra di lanongan ku utai teh dugi ka damangna nyasa sehat deui sabihara sabihari anu tadina parantos lumpuh teh jag-jag deui sehat deui nya cacarekan anjeunna teh mun ramana teh saurna upami teh mah dugi ka sehat deui nu janten putrana bade nyumang ieu cenah zaman rupina wae waktos anjeunna di dieu teh kenging sabaraha mingon teh ngaraos kaluman panginten sapeda eta upami bade ka zaman teh kedah ka zaman umum teh kalebak kapali ditu atuh lajeng wae saparantosna anu janten putrana sehat deui teh eta cacarekan teh dilaksanakeun malih mah sanes keur ka dieu wungkul zaman teh tapi sadayana urang lemur lemah wungkuk mah kabagean eta teh da puguh tipalih tongoh teh sirah cai teh diwangun eta teh geura mangga amengan ka ditu mani wawag teh ayeuna mah da tina sirah caina teh langsung ditampung tidinya atuh anu saterasna eta cai teh dibagi-bagi nyatana aya opat liang cai teh anu ka wetan anu ka kulon sareng anu ke kakaler oge ka kidul eta teh sadayana oge kabagi ayeuna mah alhamdulillah eta teh nyai. Paingan atuh ayeuna mah nya di unggal bumi ngagaraduhan zaman teu sapertos kapungkur nya mak nya. Nya kitu pisan atuh geulis ayeuna mah upami hayong ka zaman teh henteu kedah ngantri sapertos kapungkur kalebak sadayana. Dupi eta mah anu udurna teh nah istri eta napi pameget mak. Ih puguh parawan pantaran sareng nyai mah mangkaning sakitu geulisna putrana teh ari alatanana mah tina kacilakaan saurna mah nyai nu mawi sing atos-atos nyai ieu upama nyai sok nyanak wahon ku nyalira teh. Mak ngetangtos we atuh sahanu hoyong upami kacilakaan mah atuh mak. Lajeng geuning eta dina waktos nyumangna teh panginten sakitu ageng na nya mak nya nyatangtosna oge kasabat ageng atuh mah sakitu mah kantenan ngawangun zaman teh kangge sararea maksa teh kangge urang lemur lemah wungkuk sanes mung saukur kangge ka dieu wungkul nya mak nya. Muhun kitu geulis apaan eta saurna mah damelna teh ramana teh ti kademangan saurna numutkeun wartos mah kitu. Kutan teh kitu nya mak nya. Ari Kang Utai nah nuju ka mana mak? Geuning sapertos anu teu aya bete kecat-kecet. Tuh nya mak dasar geus kolot sok hilap ari taeun teh puguh tadi teh waktos nyai nuju ngebak Utai teh wawartos ka mak teh saurna bade ka Ki Edas heula aya priyogina sakedap tangtos engke ge ngabujeng deui ka dieu. Mohon atuh eta mak wengi teh meuni asa kuraos manok teh mak mali nyai teh dugi ka ngimpen sagala rupi ari dina impenan teh aya pikasieun sareng aya pikaresepeun mak baru eta dugi ka ngimpen make jeung ngimpen pikasieun sareng pikaresepeun sagala rupi nah ngimpen naon atuh geulis nyai ucu ieu.
Nyata ngimpen nama ngawitan nama ngimpen kasumpinganku Romlah gitu nyamper ka nyai teh mak. Bari darak-dak bae atuh ku Nyi Mumun teh dicaritakeun ngeunaan pangimpianana. Da ceuk rarasaanana mah Nyi Mumun teh tadi peuting ngimpi nya cenah ceuk dina impianana teh make disasamper ku Nyi Romlah sagala anu saterusna nepi ka kajadian manehna numpak kana kareta kancana kalawan init ka hiji tempat cenah anu teu wawuh ka eta tempat teh duka teuing ka mana atuh saterusna dicaritakeun deui ngeunaan manehna papanggihan jeung anu ngaran Ucrit. Eta cenah kaget make jeung asa dibawa ngapung sagala rupa ku Ucrit teh. Manehna nangkep cenah ka Ucrit kana cangkengna sedengkeun manehna dibawa hiber ku Ucrit teh bet asanyaan cenah. Kitu pok-pokanana Nyi Mumun cacarita ka Bicio. Demi ari Bicio barang ngadenge eta caritaan impian ti Nyi Mumun kitu ngan saukur ngabelehem. Sabab ari pikeun Bicio mah geus surti deui. Tangtu eta kabeh oge minangka akal tarekah nu jadi anakna. Sedengkeun anu papanggihan teh disebut Ucrit apanya anakna pisan anu sok katalah jadi Ucrit teh. Horeng si mana horeng mitra kaum dangu pikeun Nyi Mumun mah sama sakali teu apaleun yen eta kajadian teh memang anu sabenerna. Jadi lain ngan saukur dina impian tapi adi katarima anakku Nyi Mumun mah bet asa dina alam pangimpian. Barang keurit gunem catur kitu teu kanyahoan rentang-rentang aya Nyi Romlah datang kadinya. Malah Nyi Romlah kadinya teh bangun anu semu rusuh ngan nyorangan. Da eta bae keupatna ge henteu saperti keupat biasa nyatana sok andelemi. Ieu mah keupatna teh bangun anu rusuh kawas anu diudag-udag ku kasieun jigana teh. Mak, itu kawas nama seperti Romlah menuju ka dieu geuning itu. Ceuk Nyi Mumun gewat-gewat bari muru ka tepas. Mumun Cek Romlah dibangun anu sono ka Mumun teh atuh satuluyna mah siliga brug duanana sarua pada nyacapkeun ka sono bubuhan jeung sobat. Nyai nu gareulis diralabat atuh ieu ngobrol na teu sae make ngobrol di luar. Bicio aja ngaku pang-pangna mah nyeta bet jadi singsieuneun. Sok sieun anu datang teh lain Nyi Romlah asli. Sok sieun deui Nyi Romlah mamalihan. Kitu cek pikirna nu mata gancang-gancang wae. Ku Bicio teh diaku sina kajarero. Atuh teu lila antarana duanana nyatana Nyi Mumun jeung Nyi Romlah arasup kajero labas sampai ka patengahan nyampak teh Bicio di dinya keur ngajemprak. Hapunten bibi puguh Romlah teh ngahaja ka dieu teh. Da eta aya wartos saurna Mumun aya ka dieu. Ih, da salarasna atuh Nyai. Apan ti kamari eta teh ka dieuna teh. Nya ngawengina ge di dieu. Malihan mah sareng emak ge karek ngobrol teh ayeuna we da kamari mah teu kabujeng ngobrol-ngobrol acan rutina mah panginten. Nyi Mumun teh capeun di jalana panginten. Mumun teh memang ngahaja ka dieu. Nya maksudna mah hayang tepung jeung Romlah. Maklum bet sono hayang wae ka dieu Mumun teh. Nya syukur atuh mun upama kitu mah eta hartina Mumun teh teu miceun ka urang lemur. Endeulah kena-kena tos di kota ayeuna mah atuh mun. Ih, nya kitu pisan puguh oge Romlah. Mumun teh sok ngaraosono teh upami aya di lemur teh. Da upami diwenangkeun mah Gusti Papap jeung Amih tangtu we Mumun teh hayang deui di dieu. Maksud Mumun teh hayang ngalih deui ka dieu ka lemur. Nah, mun padahal resep di kota nya maknya
Ai di kota mah seueur tingalieun meureun teu saperti di dieu di lemur. Ih Romlah mah puguh di dieu ayeuna mah asa rame teu kawas baheula. Nya atuh mun ayeuna mah memang aya robahna teu kawas ti heula-heula atuh mun. Pan ayeuna mah sasakna oge geus robah ayeuna mah jadi wawag jeung alus deui. Kitu ceuk Romlah nyaritakeun perkara sasak Neng Nong. Cager pohara mitra kabujeng Neng Nong enjing urang teraskeun deui. Hatur nuhun billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.